aing mah hirup teh sedih, aing mah gawe eureun, kuliah can beres, biaya kumaha aing ngomong ka kolot, terunya kolot di era mahanya aing hirup teh kieu-kieu, ya Allah ya Robi, ngomonglah ka kolot lah ieu mah, wanikeun we. Udah kemana ya babi yuk? Ya sampah meni unung dulu hirupnya si teki keting aing ya isuk meluk beban lah iya aina sampah lah deh Allahu Akbar hirupnya kekir keting gitu ya budak yang 10 kali deh keluar sekolah kalau sekuliah meren aing tinggal ngenah diuk teh di imah tinggal nempel duit nampak duit meren aduh nasib nasib ya ya Allah ya Rabbi. Pak naon Pak naon deh ya budak ya ayo ke kepala lusing teh naon gak teh ngomong sekedeng itu Pak ayo naon eta masalah biaya kuliah teh ya tuh ih tetagi wae era kumahanya gawe panas nite ya nete masih urun gara corona diurunkan. Terus kan lagi wae di kampus teh. Aik eureunnya atuh sakedeung deui. Terus kudu kumaha atuh? Yeuh, Jang, sia mah nyahona duit, duit. Asa mah pan mah. Terus kalau laki mah naon jualan lah hese, hese. Ya teu. Ya Allah sama duit, duit teh. Heeh, kudu sabar heula. Aduh, aing jangan ka mana ieu duit ya. Heupan meureun kumaha deui ya tuh. Teh mah tega urang ka kolot teh. Ngabankeun wae da anak kuliah terus mun ke urang gawe kumaha di leuwih hese terus yeah, bapak oge geus nawakeun tuh mobil bapak geus nawakeun teh laku sawah nempoan ungkul mun geus lima eueuh dapat teh sawah ka usum kieu mah kalieut ku duit harese duit tong boring duit jang dahar hampir-hampir ludes eueuh hese terus ya kumaha tuh ayeuna urang ge neangan jamin hese. Nya kasaha punya bapak da jelema kabeh kalawi kabeh tetangga kabeh dulu oke ke majana hal saya duit ke kolong laki mah lah ge tungguan sugan bapak rek ngan ka mama gitu rek ya lah ah maneh pokona ya jung katulah lah aduh aing ngambil ka mana ya ya Allah bung bolongan budak mata duit kuliah sedangkan yang dengan saksi dan dengan sanggup berhala rese kia mah ya Allah ya Rabbi Gusti bere atuh lah aing sugan we aya nu mere duit lah aing aduh sieut aing budak mantan itu mata bayaran SMA ya kuliah dia aduh jawab ke kia jualan eueuh naon eueuh aduh aing aing kia-kia kamana kanya hawan wae aing geus nyumputina teko ajaib tinu emas tina sagala rupa aing nyumputi mukanya hawan kanya hawan di ku jelema teh astagfirullah aing teh saha nu gelo apa naon ieu teh apa juri kejadian aing teh jin geus nyumput aing dina jero sapatu beh teu kanya hawan ku batur biasana mah aing nyumput teh botol na sagala rupa aing nyumput na sapatu beh teu kanya hawan aya keneh wae nu manggihan aing mah bingung ayah naon di ayah naon di berek ku aing tilu permintaan sok hayo hayang naon di berek urang ah teu yakin ari maneh jin mah ah manya jin kitu pas tunggelo ah coba minta aing minta hiji we permintaan sok aing hayang duit aing mah duit loba gampang tinggal kiduan cing duit daguan kedengnya urang hayang duit sabaraha mana ah aing hayang duit saloba-loba kurang di berek tenang daguan ya kurang maca doa lah oh jadi ibu yang duit menggampang ini duit baru dia keliru ikut kita kita beli hayang duit tuh tengah nyokot di najero karung di belah itu kurang si tenen cung hayang mah tidak cokot kah itu ayahnya kene coba ayah nggak buktikan lah coba ayah nggak buktikan ayo perlu mana tuh nak karung cokot di itu tuh tuh yang buruk kah itu. Mana duitnya cina tina karung? Pas tekwanya tong lah. Mana teh?
Alhamdulillah, ya duit ah. Ayo pakai foto ah. Nuhun. Aduh, ya min sekira. Tapi aing minta per dua, per, eh tadi dua permetannya, pas tadi mungkin tak minta tilu. Ini kan hiji. Man tadi mentana hiji. Ah, kalang aing lah hang kota duit deui. Hiji ge cukup. Minta dua deui. Beakeun da eta sakarumah henteu tah. Mun eta gampang minta deui. Ah, aing mah hepat tadi ngomong tilu. Ah, lamun bener pan sia mah cenah sakti jin. Hah? Bisa macam apa tilu putri? Hah? Coba aing minta per minta dua deui. Nah, jadi tilu nu ku. Oke, siap begitu mah. Hayang yang kurang sakti mah siap. Hayang naon emang nu kadua kan teh? Hayang naon ya aing tilu. Ya, jin. Aing hayang kawin deui. Aing duit geus loba, hayang meunang pahlawan aing mah. Eta mah teu bisa kumaha beungeut atuh geus peot kitu hayang kawinna kana urang mah moal bisa. Urang ge ulah teu bisa ku pamajikan. Cek saha loba aki-aki meunangkeun pahlawan nu loba duit tah loba duit tah. Ngaca atuh tah geus permintaannya gugur eta permintaan. Teu bisa eta mah soalna teu bisa. Nah, mah kita bisa. Teu bisa eta mah teu bisa. Bisi dibawakeun gagang sapu ke. Pan sia teh sakti. Heuh pan kan timpak ku sapu mah urang ngalayang deui moal bisa. Oke. Okay, ulah teu meunang eta mah panalukaan ku sapu mah ulah. Bisi pamajikan nya kedatang mah sapu urang nika terkurang eleh, ilmu urang leungit kabeh segala rupa. Aduh, ari kitu mah jeung jin kurang sakti eleh ku pamajikan. Naon deui lu ka hiji ka tilu? Waduh, aing teh naon deh nya ya. Ah, lamun teh mah jin. Aing menta hiji terakhir ya. Naon tah naon? Menta supaya Indonesia nu korupsi. Padahal nek kawin nu korupsi. Aduh ampun eta mah urang teh bisa atong boroning urang. Pemerintahan teh bisa eun eta mah korupsi mah hese. Kajin hiji dewe anu bisa ngaleungitkeun buku korupsi tuh di ditupan aya urang mah teu bisa teu sanggup. Lamun gunung urang bisa dilengitkeun tapi kertas korupsi teu bisa urang mah sieun. Ampurannya eta mah teu bisa urang mah ampun eta mah. Yakin urang mah eta korupsi di Indonesia moal bisa leungit tapi ka eraha ge soalna geus ngarente traut hese. Urang pamit lah nya. Dan cina sakti ngaku sakti ngabas cina korupsi tebeguk kalau kayak indit siapa bagus lah aja lah aja menang duit ya enak mah ayo kita paling nah jadi apa lagi duit teh paling mau beli ayo mau siapa ya dasar jin tukang tipu nggak bodo aing kos salwa nawe yang anu kalalopsi janji-janji wungkul ke rakyatna.